Nih, Kang Deden baraya digawekeun datang ka dieu mah. Mantuan, mantuan. Gitu. Gawekeun bohongan ka dieu. Assalamualaikum. Salam. Pak. Tamah Bos. Saya saha nami teh? Dadang Dasuki Bos. Oh. Kapi naon ka dieu? Masih kapi rayi. Oh. Kayak ya masih kena rariweh ya. Meh henteu ieu meh jempe urang parab heula. Alam istirahat weh heula. Wah, pengabdian nih, pengabdian ya. Hikmah, hikmah. Wah, nah yang ngalap barokah, ngalap barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambung rasa pemirsa tuh di dia di Saung Tani. Sore-sore aya tamu di Subang, kopi mah geus kosong deui. Da puguh ti tadi ngopi mantuan heula marab. Urang ngobrol heula ya urang. Urang kenalan ya anu didudukku ilakan ya mah banar doma geus ketinggali setelan ieu mah. Panami teh saha, Pak? Dadang Dasuki. Pak Dadang Dasuki, Subangna di mana kawitna? Lebetna mah Kelurahan Parung, Kecamatan Subang. Parung, Kecamatan Subang. Mohon. Salemur Pak Ade. Mohon, Salemur benten RW Manawi. Oh, benten RW sareng Bos Ade. Mohon. Pernah ninggal doma ka kandang Bos Ade? Teh acan, ninggal konten Pak Ustad. Oh, nyala. Acan-can resmi jadi BST. Mohon. Saha cenah ieu teh tah lamun geus make kaos ieu Kang Dede. Nah, iya leres. Oh, baraya Saung Tani. Teh acan resmi abdi mah Pak Ustad. Bisi teh di aku ieu mah tapi angege. Kang Dadang, sadi dinten kana naon? Padamelan. Abdi mah icalan Pak Ustad. Di pasar, mohon. Di pasar. Mohon. Oh, atau geus jelas bati di pasar mah ngajual jenis A dijual sakieu geus puguh. Mohon. Teras kana domba ayeuna teu sabar alami. Saleresna mah seneng ningal domba Pak Deden. Teras adik kan gaduh domba kacang. Cuman di dirawatna ku wargi kitu Pak Ustad. Mohon. Nah, sami sareng tadi Pak Ustad nyarios ngingu doma kacang, sareng ngingu doma Garut, sami capekna. Doma kacang kedah ngarit, doma Garut kedah ngarit. Jantan abdi berprinsip kawargi teh entos ya urang gentos ku doma Garut, gitu sareng abdi teh kawargi teh. Eta teh sami leres jukutna sami, capekna sami, hideungna sami, sasangaleunana sami. Iya. Begerna sami, Pak. Beger mimiti teh birahi pertama tuh teruskan ke Kang Dede nu diajar ti alit. Genep bulan teh geus mulai bebegeran. Mohon. Geus cicingan pedah. Teu acan ieu masih cinta monyet, masih bahaya upami aya pernikahan dini. Sami doma kacang ge kitu Kang Dadang. Terus gaduh sabariji di bumi teh ayeuna. Sagerdik Pak kantun jalu dua kangengkin rayagung berarti. Ya. Berarti di Kang dua kantun opat deui pamita lepat diparokeun teh mohon diparokeun anu marona daekeun ngurus doma Garut atos ngobrol ti sawarsih kapengker saleresna mah Pak ti saprak abdi ningal nu Pak Deden mah kitu gitu. Terus ka Pak Deden kumaha ka Kang Deden pas ningali naros-naros kumaha nya abdi kan naros-naros teh mending hayu we urang ka ditu ka pangersa sareng teh langsung urang ngobrol konsul di ditu sareng teh. Sana anjeuna siap nganter gitu Pak Ustad. Janten nya awalna mah kabita ninggal nu Pak Deden, terus abdi naroskeun ieu ti mana. Nya. Saur Pak Deden teh hayu we ah cenah urang ka ditu urang silaturahmi cenah supados ninggal langsung sareng yeuna sareng pangersa cenah sareng kitu. Ayeuna mah tadi diajar ningali umur domba sareng bapa tadi ka itu papay-papayan. Rada aya taram-taram. Alhamdulillah aya mah. Oh ieu teh ngora ieu kolot. Ieu umur saanu tos aya gamaran. Leres. Jadi berkah silaturahmi teh nah, eta kenging ilmu anu kacida kumaha nya. Kawitna budi teh apal
Ayeuna janten apa ku bapak di pasihan terang. Diwartoskeun. Mun dijentrekeun. Upami teh di pasihan terang. Tadi sumput-sumput. Ya, ku kasepuhan mah abdi blank gitu terang. Tapi kan aya contohna di dieu lamun teu ka dieu mah moal tiasa ninggal contoh. Nah, kitu leres Pak Ustaz. Oh, itu umur sakian nu ieu teh sekian bulan, ieu setahun, dua tahun, tilu tahun, belasan tahun kan kitu nya. Leres, leres. Nya minimal aya gambaran lah. Ya urusan ari domana pergi doma naon itu ada pasti kan dia teh butuh doma. Iya. Ya abdi teh hoyong konsul konsul ka Pak Ustaz teh hoyong nama nya jalu hoyong nama sajodo gitu Pak Ustaz. Telangkung Pak Ustaz bade masihan spek nu kumaha nu jelas mah abdi kan. Spek kumaha duit teh nu penting mah. Iya. Artosna abdi nya nu disebatkeun wengi teh Pak Ustaz gitu. Sakitu gitu, kedua yeah. Artosna gitu pesan. Iya, kan orang ngobrol di etama tong noong pamiarsa etama urusan anda dapur. Terus urusan dapur, ayeuna mah orang narusulah Kang Deden ya. Kapi naon ka Kang Deden? Kapi Rai berarti pesan. Oh, Kapi Rai masih dulur wargi. Tong minta komisi kade, ya mah. Omo minta komisi kadio mah mata kaguru minta komisi ya mata kawalan, mata ke barokah kawalat. Pak, itu anak pasti kenal Kakang Deden. Oh, mangga mangga Pak. Oh, pada dangha kan, cina dianggap orang naros ya doman kamari kumaha cina. Bes daik ngagadil atau nengar tuh. Kang Deden. Kulan. Kabar alami dari kaina, namanya calik dari kadia ya. 18 bulan mah aya kitu nya. Ka bulan salapan teh. Bulan salapannya ka pungkur teh. Salapan. Bulan salapan. Setahun setengah. Alhamdulillah tiasa silaturahmi deui ka dia ka pangarsa gitu. Alhamdulillah. Almuna berkah yang gitu. Umur urangnya sehat. Terus iya Kang Deden tipe nya anak tetetan. Nanti saya sematkan di konten ini pemirsa dulu Kang Deden ngambil tetan leutik ah bahan ieu dah harita ngajejeukeun ngajejeukeun sesuai keuang sesuai budget gitu. Ayeuna teh domba anu sajodo bakalan lesot nyusu teh tos sabar kali anakan. Dua kali anakan sareng ayeuna teh. Dua kali nu anakan kadua sabaraha bulan ayeuna? Nu anakan kadua teh namanya sabulan satengah, pamianu pertama mah 8 bulan kamari tanggal 15. Berarti ngawinkeun teh 40 hari beger dikawinkeun. 50 hari, 50 hari. Wah, tuh tereh deres. 50 hari teh di ijahkeun deui da. Ijahkeun deui. Tilu bae teh api itu teh. Ah, tilu bae. Rumus tilu bae. Rumus di kesepuhan dah. Jadi naon cenah rumusna? Kuncina. Hoyong sukses berternak mah gitu, kuncina mah eta we kedah hafal tilu bae heula. Bareum-bareum basis teh eta gitu. Hafal birahi. Nya. Apal ciri birahi domba. Kaditu nama gampang. Gampang kaditu. Sabab kunci beranak pinakna apal beger. Eta. Ya. Apa lain mah beger tapi ke aranakan. Alhamdulillah pan matak dua kali anakan oge. Kan tuun hatamna. Anakan sakali sabara bulan ngawinkan bibit. Umur sabara bulan. Anu kapungkur teh da birahi. Anu birahi? Nya anu anakan kahiji. Nu anakan kahiji. Berarti dia mah lesot nyusu. Lesot nyusu. Salapan bulan pas. Salapan bulan. Pas, salapan bulan pas. Bismillah ya tamah. Bismillah lah haula gitu. Efeknya alus ngurus Alhamdulillah anak. Gitu. Ngurus udah pernah anak. Marajian. Marajian teh bekat ku sieun we gitu di tungguan gitu. Tungguan. Di tungguan ngadoa. Nya ku doa gitu dah malah. Di parajian mantep. Dibantulah sakedik itu kan. Janina ageng teh kapung kurma nangge hampas teh kan. Nya. Nya. Kudu dibantu. Janina ageng. Terus are ayeuna anu beger kamari 50 hari. Anak pertama 8 bulan. 8 bulan. Ayeuna 2 bulan setengah. Sebulan setengah. Bulan setengah. Nya. Aya teh perbedaan katingali aya pangalaman ye. Tadi beda-beda di domba di hampas sareng teu aya perbedaan anak. Aya. Nya bedana kumaha di hampas mah nya kana pertumbuhanna leuwih cepet gitu anggo pakan tambahan ayeuna naha mah kitu di hampas teu aya hampasna nah masihan hampas do manyiram di hampas pasihan kantos eta ge mung sakedik-sakedik lah gitu nya. Supaya rada sehat kan janin gitu henteu kacentet gitu. Vitamin soalna kan dina nyiramna itu mah awon kapungkur mah nyatuanana teh awon. Janten ai nganon mangi hampas mah kitu moal begang-begang teuing gitu.
ai pas nyiram muka dua mah ayeuna rampus gitu nya tuana teh itu baheula mah loba pamenta biasa ning parawan karek nga, karek ge gaduh budak mah sok loba ogoan tah kitu ogoan kadang salaki nyampeurkeun ge wah bau cenah kitu jadi eta teh loba bau jadi cedaikeun nyatuan rada hulang-hulang kumaha kesan pesan ya. Iya belajar ima pemula pisan pemirsa apal pisan do mali. Nya teh apal pisan alhamdulillah pan barokah gitu ti bimbingan pangersa oge ti grup gitu nya konsul bilih aya naon-naon teh nya manfaat pisan lah ayana grup BST teh gitu. Nya jadi sebulan setengah setahun setengah teh ente geus jadi dua jadi opat. Opat anakna nu dua teh jalu hungkul. Hiji. Itu minimal di B. Minimal di B big. Pemirsa paingan ya Kang Dadang nyungkeun dianter ka dieu. Ya ngobrol lah domah pemirsa nih. Tongokan noong ah. Nih pemirsa Kang Dadang nih bobohna ka dieu tingali. Kibasi ada hitam di matanya kiri kanan ini bahan big panuk nyiger punuk ngage di handap tuh banget nggak ulas selain ngalus doma ada memang alus kayaknya nanya ningali buktina tuh bahan big tuh ini baru 5 bulan mau 5 bulan tuh badan udah kelihatan gede ya mah Kang ya mah cocokan we resep we heula. Da meser anu geus jadi big gede mah harga nage big deui. Ari ieu mah kan harga meureun do maleutik mah ngagedean. Nya kitu nya. Akang resep we heula ayeuna mah. Tuh mahnya do mah ieu dina nu nararoskeun harga teh dikasih harga ku abdi, tidak dijual wae. Ayeuna milikna ya anu serius akhirna mah. Tuh. Hieu panjangna tuh. Golong tambang Kang ieu teh kena teh. Calon golong tambang Bandungan leuwih ka 3 taun. Leuwih ka dewasana. Nah, ieu bikangna pamirsa. Nah, ieu bikangna calon pendampingna yang putih-putih. Nih, dua cantik-cantik. Tanduk geus pasti aya surat. Itu jantan calon surat. Naon tah aya hideung bodas. Bulu masih laleutik. Cocokan we ieu mah teu kudu. Nih 2 ekor. Beral pileuleuyan nyi. Wayahna. Bocil-bocil apa pisah ye bahan-bahan big, bocil bahan big. Bibit. Kang Dadang. Eta wae do mana? Mohon basad. Yakin insya Allah sesuai arahan dari Pak Ustadz. Kang abdi mah nitipnya ka hiji eta teh masih alit. Mohon. Di dieu tara dipasihan daun sampeu nu kada itu bilih kembung. Mohon. Jadi upami aya masihan daun sampeu kada dilayukeun heula campur. Kadua upami kan masih riskan bocil mah. Mohon. Jiga jalmi. Jadi budak can 5 tahun mah ririwit. Terus 5 tahun KSD gitu mah nereleng budak kayak gitu nya. Sehat jag-jag. Nah, doma ge sami gitu terus jajalon ka ditu. Jadi kade mencret. Mencret tina pakan upami tos teu muruluk ye wartosan. Geus nana ong konten anu ngurusna. Upami tos teu muruluk gepluk-gepluk jiga kohe sapi kasihan daun haur, daun jambu, daun nangka. Kasihan obat pencret biasa ku norit heula namek kitu mah sehat deui. Mohon. Ulah diantep dugi ka naon teh dugi ka cai unggul kaluarna dehidrasi pae. Do mana ye bahan sae bahan big anuk bahan golong tambang eta ngaringkelna teh sababaraha wilit juga si waris. Yeah. Si waris itu tuh. Si waris keur alit kitu kan. Mohon. Oke, akang kawas itu. Mohon. Congokna jika batur nganggo selang lamun kandang alit sebab galar gilir gitu tanukna gerat-gerut karena palang gigir. Oh. Kena dadas congokna. Oh. Ya gitu ya belajar ieu mah hitung-hitung meser cocokan weh lah. Mohon Ustaz. Nah, tapi tingali perkembanganna nanya. Mohon. Meser gunting butrik mesin cukur. Oh, iya. Margina kedah di guntingan di
butrik supaya tanduknya maksimal. Kami ayah hampas tahu pul hampas tahu. Kami teu aya pul hijauan asal campur. Heureun seubeuh heureun seubeuh. Mohon. Yakin pemula siap mental karena dogar. Insyaallah ya, bismillahirrahmanirrahim nyaken domana nanti artosna sami-sami barokah sadayana nya karena sehat. Saha namajeng ieu dibuka kaosna. Nah, ieu nama pamirsa beralih ini Pak Kang Dadang ini dari Doma Sayur ingin beralih ke Doma Garut perbaikan genetik. Nah, tuh si panda belakang Kang. Harta nah dicoret tahtana urang mah ngobrolkeun doma lah entong ngobrolkeun pangkat jeung kakayaan. Ngobrol doma we di BST memparesan. Yeah. Ya, hatur nuhun. Sami-sami, Pak Ustaz. Untuk semuanya urang Subang, salam sukses. Mohon. Semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, pamirsa di luar nama sia 5 bulan big panjang. Waalaikumsalam, bro.